Raksaat Production. Setinun inapas sewakan busana. Sewakana busana maneka warna, maneka warna. Sebaka puspiteng hutian nam yang apajrahing saruar hukma rengkeng sana Sri Nalendra Praja Negara Pajajaran Ajujuluk Prabu Siliwang sinneba wonten para santana lan para pangagung nagara pengkalih Sang Prameswari Rawuh Ingkang Putra anu katingali lenggah Raden Walang Sungsang kalayan Nyimas Rarasanta mangateni raharsa panganika Sri Nalendra. Upama puputon kembang kedaton pangesihate kakang kalayan puputon kembang kedaton pangesihate ama rawuh para santan lan para prajurit sakabeh anu riung mungpulu kaula ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Wana sampean geus nyaosan kana pangangkiri kaula. Jadi dumasar kana hal eta. Naon atuh anu kapihatur angin kecap nuhun. Sumanga lengah sadaya para santan lan para bupati oge prameswari kakang. Nu. Sumanga ti Gusti ngaturakeun sama bukti kahonyuk dampal paduka dalem. Bok bilih abdi Gusti lengah ing panggonan salira paduka dalam kirang tata kirang basa kirang panata cologong agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampura anu ditenda kaulan ditarima puja stuti sampean ku kaula oge geulis bocok kakang supan kerancan nuduh kaulanu sumanga rai panjenengan ngaturakan sema bakti kahonyuk raka dipati mok milih bae rai panjenengan telengah kiranga tata kiranga basa kiranga panata cologong karaka narapati hapun tenan nuka suhu ditarima puja stuti sampean ku kakang istu kakang teh ngerasa bunga amarwata suta bunga saya papada asep cimat aman. Ada. Kaula nun ramate waji. Sumanga putra panjenengan walang sungsang ngaturakeun sembah bakti kahonyuk dampal paduka dalem kaula. Bilih bae putra lengah hina pangkon kersa jeung ramah kirang tata kirang basa. Kirang panata cologog agung cukup lumur anu kasuh jemar hampura anu teda. Kersa naon anu mawi kersa jeung ramah ngangkir ka putra panjenengan kaula nun ramate waji. Iya bagus. Amate pangnangangkir ka hidep. Anu mugia kasaksian ku sakabe. Amate kaayaan geus kolot. Anu tangtu ieu nagara kudu aya nu neruskeunana. Teu aya deui nu kairung jeung kaimpleng ku ama iwal ti hidep. Anu kudu neruskeun tapak lacak ama
sabab ngan anjen terusing ratu rembesing kusumah tetesing anjana wari ganti sukma kandangnya dewa. Cinek na inagara temundur maju na isuk jangan ing pake tunggu mantung kadir hidup pribadi. Jadi amat rek masrahkeun. Masrahkeun ieu nagara. Anu wajib ku hidup di pibana. Anu wajib ku hidup di pirosea. Sabab lamun lain hidup anu nya krawati rek saha. Teu aya boga hak jual ti hidup. Demikannya amat hidup. Nagara ku amat dipasrahkeun. Ngan muga hidup oge sing mikanya ka amat. Dumasarkan hidup bisa nguruskeun ieu nagara anu sapuluhna. Anu tangtu pama hidup bakal diistrenan jadi raja di negara. Dijungjung luhur jadi prabu. Tah kukituna ama percaya ari mung ilmu. Da di pajajaran ge loba jalma anu pinter. Di pajajaran ge loba jalma anu sakti. Gera penta ku hidup. Malah ulah bosen-bosen ama ge moal kapalang mere kapagjaan ka hidup ku jalan ilmu panemu jampa mantra acira sastra. Ngan amat keur ngatur waktu anu moal lila deui nagara teh bakal dipasrahkeun ku ama ka hidup. Tatan-tatan ti ayeuna. Kumaha atuh? Leng-leng rasmi ya kang sapisan nama dugara. Hati nyera lang-lang resmi ya kang sapisan nama dugara. Hati nyera salin pawarsa ekalawan atur aden walang sungsang barang ngadangu dawuhan hingkang ramah kitu istu ngahulang ngaraga menengah centung ngahurun balungu bingung temeng itu. Ari marga nu jadi lantaran ieu pamandangan hingkang ramah istu toja ingin sang kapal lain. Kapal lain nu jadi ramah walangsung sangat jadi raja. Jadi raja di negara pajajaran. Walangsung sang terusing ratu remesing kusuma tetesing anda nawarikan tisuk pakanangnya dewa. Daya pijama nana nu kedah raja di raja di negara pajajaran aing walanga sungsang nanging pamanegan walanga sungsang ayeuna sanes palae jadi raja istu boga pancen kedah nyebarkeun agama nu mulia agama tinu kawasa Islam nyatana tojai pamanegan ingkara sarang walang sungsang mangga tersak Sri Nalendra ngandika kumas kaset walang sungsang anaking jimat am kumaha kira-kira anak geus aya kasanggupan. Timpah ti payun mugi agung cukup lumur wereh hingga putra panjenengan dina dangati. Sejak abot kanggo ngalisan kena anak kaulanun ramah dewaji. Ulah berat beuh. Gera bebeja kamay. Sanggup. Mapan ari jadi narapati di hiji nagri kedah seureup pangarti. Jadi raja di nagara teh kedah dibarengan ku seureup pangabisa. Jadi pangagung nu dijungjung lunguh kudu cukup ku ilmu.
Ma panari putra panjenengan ma kaulanun ama oge tangtos uninya. Masih kene sepi harati tunak pangabisa kitu kaulanun. Ama ge tadi geus nyarita, moal aya kakurangan di pajajaran kurang naon. Resi nu sugih ku pangarti ngajedig pandita nu loba pangabisa loba wiku nu cukup ku ilmu ayeuna kumpul penta ku hidep. Malah jigana moal kudu dipenta ngahaja ku ama diparentahkeun supaya ngawirid anak ama dina bagbagan ilmu. Awan kapi unyuk kaulanun ayana. Salarasna putra panjenengan teh anu mawi nyebatkeun teu kumawantun. Margi istu teu jaingnya sareng pamanegan putra. Bisa digireun memang putra teh teu acara ngagaduhan. Syarat anu utami anu kasebat tadi. Yen pamanegan putra teh taya sanes bade milari agama nu mulia, bade milari agama tinu agung, bade milari kabagjaan kang dunya rawuh akhirat kaulanu. Kabagjaan di dunya ku amang geus disadiakeun harta banda nagara kurang naon. Bagjana manusia di alam dunya teh loba harta loba banda buncit leuwih loba duit. Ari karaton pajajaran kurang naon. Hirup anjeun kurang kumaha. Naha teu bagja ulah nyapirakeun kana usaha jadi kolot bagja. Tepisan-pisan teu kumawantun kitu Rama Dewa. Ayeuna rek ngabalan neangan kabagjaan akhirat. Ku jalan diri ngabaktikeun ka nagri, raga disebakeun ka nagara keur kapentingan balaria ieu oge mangrupa hiji jalan kabagjaan di alam akhir. Nah, tadi anggap bagja manusia jadi raja bari jeung jujur di akhirat engke. Sirap pikirku hidup. Lamun sakirana ucap ama ieu salah. Benerna atuh kudu kumaha. Tapi cek pamikir ama ieu teh di jalan kana kasampurnaan. Keur ngahontal sampurna ning jaya-jaya ning sampurna. Sampurna akal manusia sampurna pasti hirup di dunya. Sampurna manusia hirup di dunya pasti bakal sampurna engke di alam anu bakal kasorang ku manusia. Itu ari mung pamikiran ama nu matak hidup teu kudu garideur. Hidup teu kudu risi jadi narpati di nagri. Hidup teu kedah rempan jadi raja di nagara. Ilmu bakal kasampur. Pangabisa bakal kahontal barina liwat. Tapi anu penting geura gantian ama carikan isi tinggi di naturata. Si ayah diharapkan ama nungan hiji-hiji awal ti hidup. Gede bahagia rasa ama. Ayah ogepan anak ama guru gantangan. Mual bawa, mual bisa seperti hidup. Sabab oge ama tenohonan kena kapalai ibu hidup pribadi. Bisa ngirin ibu hidup tekur jadi prameswari. Merin maku tapi nukri terag-rag ke hidup. Sesawiyos teh teh pasikan me tenus kames kaulan. Putra Madinah dangat yuti hoyong milari hiji ilmu anu sakintena biasa putra ngajalankeun bagbagan agama anu sampurna kaulan. Agama nao? Agama nao? Mual aya agama anu leuwih utama iwal teh agama anu aya di nagara ama aya. Mual aya agama anu suci iwal teh agama anu aya di nagara ama aya. Tuh semakeunana geus aya. Padahal pamin numutkeun caturanna diwangi lebet Islam panghilana. Nalika siliwangi mikapalayaka nyimas subang kerancang nyuhunkeun hiji kang kalung bintang kerti. Dibieu nyimas subang terantang ngagaduhan kayakinan setiap jama anu nyepeng kang kalung bintang kerti. Yakin tos lamak agama Islam margi kang kalung bintang kerti teh hiji-hijina kaagungan nu aya di tanah suci. Parantos kacana kumantina kenapa. Nanging jeung leresan ieu Sri Nalendra mulih deui kana agama asal. Dugikeun ka ayeuna teh acan aya nu terang kana imah salah.
nanging dumasar kana ieu carita Prabu Siliwangi nuduh yen nagara anu dianggap atawa agama anu dianggap mulia ku Prabu Siliwangi hiji agama anu aya di nagara kudasar eta Siliwangi teh meureun uih deui kana agama anu tipayu kitu ujar ngecarita ceuk nu boga carita mangat sangandika walang sungsang Taulanun Ramadewaji sanes putra panjenengan bahak kanu janten sepuh sanes putra panjenengan bahak kakresa jeng rama nanging nada dewi diane putra teh aya nama maksudna bade milari ilmu agama Islam teh kaulan Siliwangi benus sakalang katingali pamanten arep geuneuk lirih marat beusi atabeung raraina 13 pias tanah amara waos kekerot panon molotot nanging sanajan baeuna kitu da puguh raja adil palamarta agung bijaksana agung wiwaha najan amarah teu katara napsuna lir kapegung kapegung ku rasa asih asih diri ka ingkang putra eleh sumpah ku prameswari anu memang mangrupi tanyakan kesabitika kusinata asal nikahnya akap putra sadaya jadi itu sama dengan lamunnya pamanegan hidup lebih selamat hari amal tadi anggap naon amal tadi anggap naon lamun nepi ka hidup ayeuna teh sanggup ngalaksanakeun panten amal jadi raja di negara Pajajaran meureun amal teh mesti diakui ku hidup meureun amal teh mesti dihargaan ku jadi anak di lembah diri boro hingga anu sajen anak mesti ngahargaan ka amal oh memurung anu sajen oh memurung anu dia ama marentahkan jadi anak geus teu diwaro jadi lamun kitu sarana istukeur ama mah eueuh naon atuh ngaranana ama ayeuna sapunten nu kasuhun kaulan sanes kitu anu dipimaksud kanggo putra panjenengan mah nanging nedawi diwe putra teh ti ama maksada bade milari kasampurnaan hirup satu acara putranya krawati bahu denda cepengkah prabona margi upami putra kirang bahanina mangesana ngeulit daya ngulah nagara ngawincik sakabeh nagri kada teuing putra teh isina sareng kumaha atuh akibatna bakal tumiba ka nagara ka bangsa katut ka pribadi putra ku anjeun malah nu tangtos bakal nyanyana katurunan kitu kaulan anu mawe putra maksa teh taya sanes mugi amaluntur kalih ngawidian ka putra sejami yang ngantun nagara be putra panjenengan teh kulamun kitu krama dewa wetiar meneng lara-lara ati merata iya ati putra Raden Walang Sungsang nu dijunjung luhur jadi Prabu Lapur
sejadi angkat jadi raja di negara Pajajaran Malang. Istrinya jadi narapati di negeri Kenampi Walang Sungsa. Atuh nu aya sadaya para santana, para bupati, para pangagung, para senapati, para tamtama, para prajurit. Teu aya nu kumawantun anu ngali kana rais di Narendra. Adri. Madabu sadayana. Karahaya nu kumawan tun nalika narapati nuju bengi. Raksaat Production. Mun sok muhing kana putra tumungkul hamari kuludat mah nalika sabda adi aningali pamorasangan nalendra. Mangga kersangan bisa Prabu Siliwangi. Walang Sungsa, Walang Sungsa. Menang ngurus gila lemut, menang mikanya ibu budak, menang ngapik ilmu, anu jadi harapan tiba heula. Andri panyilkan hape lujung boga karep diri kawarek ngangkat baragati. Tapi naha nepi kawani ngawarkin lisan model kitu nganu ngarti nolak sapa jodoga. Sakitu kukula mis dicarita ilmu tubuh daya wiku pangabisa nyata ya panita pangarti kiwari resinya jadi kurang naon sanyang di Pajajaran. Tak karaksa umur hidup kaulah nyuhun hulu gelang di alam dunia. Ayat jalaman wani nentang karena perintah diri kaulah mending lamun dengin anak sorangan. Anak sorangan anu bis kumawa buk tindakannya anu kuli di jalan gunti bayi tindakannya anu perlu ku kaulah dilaksanakan. Itu bisa diangkat suara, itu bisa dijunjung, itu bisa diberi kebanggaan kudri kau. Jalan susah, jalan susah. Mending kene kaulah taruh jenis susah ibu loban, batang kudu merangan menjadi anak kawanan penemu dewi.